Assalamualaikum, kembali lagi di channel Cici Official. Di video kali ini ada sedikit berbeda juga nih dari yang kemarin-kemarin. Kita kedatangan dalang dadakan. Mau tahu videonya? Hah? Pastikan terus di Cici Official. Kebetulan di samping kiri, samping kanan saya udah ada dalang dadakan. Kita khusus nih datangin dari jauh-jauh hari. Emang jadwalnya mereka padat-padat. Makanya hari ini kita bisa bermain wayang ya. Biasa main apa sih, Mas? Main salah ngundang aja. Asa gede-gede teuing. Jadi padat ya, maklum, diharapkan maklum karena tempatnya cukup seperti ini. Nah, untuk selanjutnya kalian bawa wayang apa nih? Wayang kulit, wayang golek, atau wayang orang-orang? Kalau sebetulnya dah saya teh bukan wayangnya dah, kita mau kulit panggul ya. Iya, kulit panggul. Jadi oh iya, ngaran namanya juga wayang dadakan. Ya, tapi kan kalau kata orang Sunda mah ya, daripada nggak bisa ya kita coba saja ya. Ya udahlah. Kalau untuk kesalahan mau kelepatan ya itu mah ya dimaklum ya. Oh, kita kan cuma menghibur buat teman-teman yang di rumah juga ya. Kita, saya kebetulan bisa sulap, nanti saya kita panggil dulu orang saya. Langsung sulap ya. Balikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lawang Sipatoka zaman ayeuna tadi, zaman ayeuna lalaki hidung ayeuna sedih koneng perapatan tai ngambang siap alima neng jalma jalma naon sia ilham jelema terus itu kolot cincin Allah kita kita warna hidung nah jadi warna bodas gimana itu main wayang gimana main wayangan oge lain aku hidung kapitaran. Man aing rek nanya sok maneh rek nanya naon mumpung kaula aya itu ati mana dua apa namanya. Nah, urang datang ke jadi babaturan teh. Nah, oh lala pem pem he. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kalau gitu. Cari bae. Rahasia bencana pe. Jawab namun aing jatuh salah teh. Bencana isia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aing geus ramahan. Sia kana kajarang paling wae aing jatuh salah teh. Panggil sia teh. Tah itu jawab. Aing jatuh salah teh. Mana dengan nyengir wae kunaon? Aing rek nanya sakali. Zaman ayeuna gaya. Mana kos awewe eta? Pas urang dia ngomong, nya gitu. Latihan kebengutan pokoknya di mana pun saya. Zaman ini lagu orang Korea sih. Ngomong orang Zimbabwe lah. Ari maneh saha? Abi lagi duka kisah. Maneh saha? Urang takut. Urang nanya maneh saha? Kalakah nyengir-nyengir. Maneh? Eta hitungan maneh teh. Siap ningali babatuan maneh. Alurkeun sih. Tadi karek menang. Kela kela, maneh ngadenge teh ieu suara gedah kieu. Aduh. Aduh. Gedah kieu dangdutan. Aduh. Masih kalakah sedih wae sia. Ari sia. Ieu teh diri karek mah. Ieu mah dangdutan kurang tadi. Oh, pantesan aing tadi aya ilham. Maneh ka urang telepati. Geuning aya ieu jelema arek dikumahakeun ieu jelema. Jalma teh tinggal butuh warna bodas sungguh ancingan. Butuh kuning eta. Ah, tai. Tai atuh. Panong Ini kehidupan untuk saya ini. Bingung atuh. Makana sia ajar ngaji jeung ngaji rasa. Mau kita ngaji di apa di diri lah. Tah ngaji sia di maneh bawa boda hideung aduh. Kadang itu bukan tapi si ngomong naon. Cerita si mamarunan di mana? Pantes. Ieu ngobrol teh nu teu nyambung teh saha? Iya. Ah, aya nu apa teh anu di imah? Nu gelo teh nu mana? Iya. Tah. Hah? Aing oge teu ngaji obrolan ka mana. Tapi ayeuna inget ajar ngajalan kita ngadan. Heuh, cirikeun kumaha zaman ayeuna. Awewe anu tadina buukna panjang sakepak sagentuh jadi buuk ponok ayeuna. Maneh anu tadina jelema uh antingna dipake anting jadi naon zaman ayeuna. Anting hama Jelema. Jawab sia teh. Lagu saya pakai gonjong. Mana bisa apa gitu eta bahasa Inggris di mana? Aja sih titipan Uganda. Wah. Mana lain nyindir wae teh nyindir wae mana? Kan ieu ngasih kahun. Aduh, astagfirullahaladzim. Aya ninjil mana kos kieu nya. Ini oge ayeuna. Mana kerja kerja nak naon? Abi mana nyeri beuheung eta? Ngaliat punya awak. Dok, aing punten ka pamirsa sadayana. Mu jadi atusan ngalina rek kieu tah. Kieu tinggalina. Kitu wae atuh da. Punten pamirsa sadayana. Abdi sanes kirang sopan ka sadayana para. Ya hapunten ku aing sia nya. Tong sekali-kali deui. Ini ngomong siapa? Yuh, ka pamirsa ka sadayana. Bin semak batin berat di kanan. Nah, ieu teh dina hiji perkara nya eta. Ku ibaratna mah kalau kata bahasa Indonesia dunia sudah terbalik. Heuh, bener. Awewe jadi lalaki, lalaki jadi awewe, contoh aja deh kieu. Jadi naon sia? Awewe nu tadi diantingan pindah ka lalaki. Awewe anu tadi na buukna panjang dipotong sekali. Jadi dunia ku zaman ayeuna. Sedih aing mah. Sedih. Tah, tinggalin lagi. Mana yang tadi omongan nih kalau nyindir. Asia nanti urang ngomong gitu kan. Pantesan. Cenah ieu mah. Maca tadu di imah. Nu kieu patut tong dicontoh. Eta sabab geus ngalaman kodrat. Sakitu we. Sakitu pagina. Abdi oge zaman kiwari mah kasadayana. Mugi-mugi anu aya di mana wae. Nu aya di mana wae. Pesan kaula. Hiji hiji mah kieu ieu teh. Tapi di curug aing. Oh, bener. Hiji. Wah, bener. Hiji kudu percaya nak bahwa maneh jati diri itu di lalaki, kudu lalaki bener. Awewe kudu jadi jati diri awewe. Ngerti mana geus ayeuna? Hese omongan di si ieu mah nya. Dimandian ku cai sumur sia. Mandian ku cai komeran. Omat lain ku cai sumur. Wah, inung sup inung maneh. Udah balik deui ka Nyuruh dengekeun. Kasep, insya Allah isi pakai Kasep. Tong kitu wae nya kasep. Mana teh kasep? Nah, kos awewe. Ari ieu tinggali nu ieu. Sarua ieu ge diantingeun teu. Buukna bener. Sia ge buukna sarua sia tadi si ieu. Cenah ieu buuk orang naon teh juga orang Korea. Rengkenya. Mana kelancuran dari kurang dari Kurang kenya. Punten sakeluar. Punten. Punten. Sok dia punten, Bang. Urang cucu lawang sepatoka daripada urang ngomong jelema-jelema kali. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Mending nanti kalau tidak muncul secara kumaha. Disebut tak dosa. Masuk kiri, Pak, beulit cek leungeun di anjir. Baca. Kalau di imah. Mah, sakitu we pesen kuring mah jeung kaula jeung Kanjeng Arjuna. Ya, naon ieu teh pesenna? Urang teh poho deui euy. Jeung jadi malah mengkonten esra budak nih. Itu budak saha teh tadi. Misalnya mah urang aing tenang teu, aing geus teu kuat ya yang joget. Lantaran curug teu bisa ngangkat lagi hiji we kieu nomor hiji. Nomor hiji. Aing sedang fitness ieu mah. Lah kieu bagi para youtuber sekalian nyungkeun lihat kuring teh. Punten kelepatan ieu. Abdi di dengan seukur menghibur hungkul sangat aya maksudna naon. Anu hiji we pasti mah balik deui. Tong sampai Ngalawan kodrat. Tah, Sakitu we. Jadi ayeuna mah lamun anu ku urang ucapkeun eta menurut anjeun-anjeun anu di bumi bener mangga turutan. Anu gorengna geus piceun. Kos ieu goreng piceun geus. Goreng. Karunya sia teh dipiceun lumayan ukur pola semeler. Ieu kulantaran moal balik urang ti heula inditnya. Maneh boga duit teh urang minta ongkos. Sia mah anggap pedulikeun ka cecepan urang. Nuhun pisan nya. Ki kurang ditelepati di maneh heuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ieu teh kitu. Tuh, ieu. Ieu ieu. Nuhun ki. Tah, lantaran sia nu hiji bodas anu hiji teu balik. Omat marah aduh. Omat ti ayeuna satuas ayeuna kudu bener ieu ngabis hidup. Hidup kudu bener ieu ngajalan segala-galanya. Nya. Cuma maneh bakal menang kabogoh, maneh bakal menang. Entong abing, entong mendoakeun kagungan istri ke dia aing mah. Nah, nah insya Allah maneh bakal menang rezeki dia. Amin. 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 Komo deui anu nonton ieu YouTube, insya Allah lamun subscribe, like, dan komen, insya Allah didoakeun lahir batin cinta tarima. Amin. Anak rezeki anak segala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam pamit sampurasun. Kembali lagi di CC Official Tong Seserian Dewa. Nah, di konten ayeuna ngomongna Sunda we lah nya. Indonesia, oh, Indonesia siapa? Balikan deui cut. Di skin. Ya, sok. Entong jeda-jeda dan. Sok. Assalamualaikum, kembali lagi di channel Cici Official. Nah, di segmen kali ini kita balikan deui podi. Sok. Tuh dua tiga. Itu syuting kan sedikit lah. Tuh dua tiga. Bermain wayang ya. Biasa main apa sih, Mas? Main pingpong. Salah ngundang aja. Ini perasaan harus asa gede-gede teuing. Jadi padat ya, maklum, diharapkan maklum karena tempatnya cukup seperti ini. Kebetulan Nah, bisa sulap, nanti saya kita panggil dulu ya saya. Langsung sulap ya. Tring. Udah ngalungit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab atuh. Misalnya kalau mau wayang teh si suaranya teh harus Kakak atau